Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana sampurasun. Patepang deui sareng Bapa Yanwar Yusuf dina pelajaran Basa Sunda khususna kanggo kelas 8 SMP Pulde Al Muhajirin. Sataacan dikawitan mangga kanggo hidup sadayana nya sapertos biasa kanggo pengabsenan biasa langsung ditulis di kolom komentar channel YouTube Bapak ku cara nuliskeun nami lengkap sareng kelasna masing-masing. Mangga dibuka buku paketna nya masih ngabahas ngeunaan warta. Oke, pertemuan kamari dina pembelajaran video pembelajarannya Bapak atos ngabahas ngeunaan hal-hal anu kudu diperhatikeun upami hidup bade nulis warta. Nah diantarana nya Bapak ngareview heula sakedik hal-hal anu kudu diperhatikeun teh lamun urang bade nulis warta teh naon hungkul sih? Kahiji nyaeta urang kudu nangtukeun jejer anu pantes ya. Anu kadua samemeh nulis ya sacara sagemblengan urang kudu nuliskeun hal-hal anu penting heula ya. Jeung anu katilu nyaeta ngamekarkeun hal-hal anu penting tadi ya dijadikeun hiji warta sagemblengan. Nah, dina pertemuan ayeuna insyaallah Bapak bakal ngabahas hal-hal anu kudu diperhatikeun lamun urang macakeun warta. Nah, jadi dina nepikeun warta teh bisa secara tulisan, bisa oge secara lisan. Nah, lamun secara tulisan panginten anu pertemuan kamari dibahas. Nah, anu secara lisana ayeuna ku Bapak bakal dibahasna. Nah, jadi naon wae sih hal-hal anu kudu diperhatikeun lamun urang nepikeun warta secara lisan di dieu aya 4 poin ya. Anu kahiji nyaeta vokal atawa sora, anu kadua artikulasi, anu katilu tagog, jeung anu kaopat nyaeta paroman. Nah, sakali deui hal-hal anu kudu diperhatikeun lamun hidup nepikeun warta secara lisan nyaeta kahiji vokal atawa sora, kadua artikulasi, katilu tagog, kaopat paroman. Nah, di dia aya dina halaman 20. Ku Bapak bakal dibahas hiji-hijinya. Anu kahiji nyaeta vokal atawa sora. Dina waktu macakeun ya, vokal atawa sora urang kudu bedas. Nah, di dia aya kecap bedas. Anu sebut bedas teh nyaeta tarik tapi lain jojorowokan. Nah, hidup kudu tiasa ngabentenkeun mana suara anu tarik, mana suara anu jojorowokan ya. Jojorowokan memang tarik, tapi suara tarik belum tentu jojorowokan. Nah, jadi nu kahiji nyaeta vokal urang kudu bedas. Bedas teh nyaeta tarik ya. Anu kadua nyaeta artikulasi. Nah, artikulasi teh naon sih? Artikulasi teh nyaeta cara ngunikeun suara-suara basa oge kudu jentre sangkan tembres. Nah, artina nyaeta dina ngucapkeun kata-kata atawa kekecapan kudu jelas artikulasinya. Contohna misalnya dina sora vokal a i u e jeung o na teh kudu jelas ya. Contohna nyebutkeun beurit ya, sebutkeun beurit entong berit jadi aya e dibacana teh tapi nya beurit. Nah ya, jadi anu kadua nyaeta artikulasi. Nyaeta dina nyebutkeun kekecapanana teh kudu jelas atawa jentre nya. Anu katilu nyaeta tagog. Nya tagog teh nyaeta adeg-adeg atawa gestur. Boh diuk, boh nangtung nya kudu ajeg serta sopan. Artina nyaeta gestur tubuh urang pas macakeun di warta teh nyaeta kudu bener-bener nunjukeun kasopanan ya. Entong ieu mah misalna teh dina macakeun wartana teh bari non ajeg atawa bari nangtung nya sambil berdiri gitu ya. Tapi pelenya-pelenye teu sopan katinggalna. Nah ya, jadi tagog ya, tagog teh nyaeta gestur tubuh kudu sopan. Nah ya, anu kaopat nyaeta paroman. Nah, paroman teh di dia dijelaskeun nyaeta
Dina waktu macakeun warta paroman urang kudu marahmai sangkan pikaresepeun anu ningali. Nah jadi paroman teh naon atuh? Paroman teh nyaeta ekspresi muka nya. Kabayang misalnya urang macakeun warta tapi ekspresi urang teh buat baeud ya atawa cemberut bahasa Indonesia nama. Kira-kira enak dekat tinggalna. Pasti henteu. Nah ya jadi paroman atawa ekspresi muka kudu di dia disebutkan marahmai teh nyaeta enak katinggal. Nah eta panginten hal-hal anu kudu diperhatikan lamun hidup macakeun warta secara langsung. Nah ayeuna mangga hidup dibuka buku paketna halaman 23 nya. Urang ngabahas ngeunaan kecap panambah. Nah ieu materi tambahan anu aya dina bab warta. Nah ya, kecap panambah dina halaman 23 kecap panambah teh ngagaduhan hartinya eta kecap pancen teh nyata tugasnya kecap pancen anu umumna jadi panambah atributifnya atau atribut dina wangun prasa artibutif. Nah ya jadi pengertian kecap panambah teh nyata kecap pancen ya anu fungsina pikeun panambah atawa nambahkeun prasa artibutif. Nah ya dumasar kana sifatna ya dumasar kana sifat panambah ya kecap panambah kecap panambah teh biasa dibagi jadi sababaraha jenis. Nah ya di dia aya kecap panganteb, aya kecap panganteur, aya kecap panambah aspek, aya kecap panambah panangtu, aya kecap panambah panahap, jeung nu terakhir nyata kecap panambah modalitas. Nah bapak kali bahas hiji-hiji ya. Anu kahiji nyata kecap panganteb. Nah naon si kecap panganteb teh? Ya dina halaman 23 nu sebut kecap panganteb teh nyata kecap pancen anu fungsina pikeun ngantepkeun babagian kalimah anu dipentingkeun. Nah contohna nyaeta kecap mah, teh, bae, oge, wae, deui, keneh, tea, jeung sajabahna. Contoh misalnya Bapak bade ngagunakeun kecap tea nya. Kalimatna teh kieu. Saha tea atuh anu pinter teh? Kuring. Nah di dieu nunjukkeun naon kalimah anu penting nyaeta urang teh arek nunjukkeun bahwa urang anu pinter. Nah nya jadi saha tea atuh anu pinter teh? Kuring. Nah jadi dia aya hal penting nyaeta urang arek ngimpokeun yen anu pinter teh nyaeta kuring. Nah eta kecap panganteb. Anu kadua nyaeta kecap panganteur. Nah kecap panganteur nyaeta kecap pancen anu fungsina jadi panganteur kana kecap sejena. Nah dina kecap panganteur di dieu dibagi jadi dua. Kahiji nyaeta kecap panganteur pagawean, anu kadua nyaeta kecap panganteur kaayaan. Nah contohna naon kecap panganteur pagawean? Contohna di dia aya jung, am, berebet, bus, cat, biur, barakatak, jeung sajabana. Nah kecap panganteur mah di dieu teu ngagaduhan harti, tapi tiasa ngagaduhan harti santos ditambahan kecap pancen. Contoh di dia aya kecap panganteur am, berarti lamun am aya kaitanna jeung daon, jeung dahar nya. Am langsung di dahar. Nah gitu ya. Jadi am di dieu teh kakarek tah ngabogaan arti lamun disihijikeun jeung kecap dahar. Am dahar. Terus aya deui berebet. Nah lamun berebet mah di dieu naon? Lumpat. Nah ya gitu. Anu kadua nyaeta kecap panganteur kaayaan. Nah ya kecap panganteur kaayaan nyaeta kecap nu jadi panganteur kana kecap kaayaan atawa sifat. Nah contohna nyaeta bray, rep, jeprut, les, pes, beletek, raket, cep, jeung sajabana. Nah contoh bray teh nyaeta caang. Bray teu aya hartina nya, tapi tiasa ngagaduhan harti lamun dihijikeun jeung kecap sifat caang nya. Bray lampu teh langsung caang. Nah sakitu panginten dina pembahasan ayeuna cekap 2 poin heula nya insyaallah
Kanggo poin anu katilu sampai ka poin kagenep bakal dibahas minggu payun ya. Sakitu panginten anu tiasa dipikahatur, hapunten bilih aya kelapatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.